Nggoning mulangkeun ekosistem walungan Citarum, Satuan Tugas Citarum Harum Sektor 7, mayeng ngalakonan normalisasi walungan ngaliwatan ketak ngeduk sedimentasi eta walungan. Lian tikitu, normalisasi walungan dilakonan pikeun ngungkulan musibah caah balukar limpas na walungan kaimah warga anu teu waleh karandapan di Kabupaten Bandung Barat saban nincak usum ngijih. Nya kawas kitu kaayaan walungan Citarum, walungan pangpanjangna di Jawa Barat anu nyangking predikat pangkotorna di dunya lantaran kaayaan anu kakeumeuhan ku limbah pabrik jeung runtah anu dipiceun ku masyarakat. Kukituna ekosistem di eta walungan ruksak. Pikeun mulangkeun deui ekosistem walungan Citarum, Satuan Tugas Citarum Harum Sektor 7 mayang ngalakonan normalisasi walungan ku cara ngeduk sedimentasi atau panyaeuran tina dadasar walungan sacara hambalan make alat berat. Dina tahun ieu Satgas Citarum Harum Sektor 7 boga opat target normalisasi nyaeta di wewengkon Andir, Dayeuhkolot, Rancamanyar jeung Sukamukti. Eta prak-praka normalisasi teh geus dilakonan ku petugas saprak bulan Mei tepi ka bulan November. Dan Sektor Citarum Harum Kolonel Purwa dinandeskeun pihakna bakal ngeduk sedimentasi walungan Citarum sepanjang 27 km kalawan prak-prakanana dipaju leuwih ti 5 bulan. Dirina ngembohan prak-prakanana kungsi gejed lantaran kungsi turun hujan anu ngebalukarkeun debit cai walungan ngagedean kukituna alat berat teu bisa digawe secara maksimal. Itu pengerukan sedimen. Untuk tahun ini ada 4 sasaran di wilayah. Yang pertama di wilayah Andir, yang kedua di Dayeuhkolot, ketiga di Rancamanyar, dan keempat di Sukamukti. Lian tikitu normalisasi walungan dilakonan pikeun ngungkulan caah anu teu waleh narajang pamukiman warga di Kabupaten Bandung balukar limpasna walungan Citarum. Sanajan terjadi jaminan Kabupaten Bandung bakal kasinglar tina banjir, dipiharap eta tarekah teh bisa ngurangan musibah caah anu mayeng karandapan di Bandung tebeh kedul nalika usum ngiji. Sanajan terjadi jaminan Kabupaten Bandung bakal kasinglar tina caah, dipiharap eta tarekah teh bisa ngurangan musibah caah anu mayeng karandapan di Bandung tebeh kidul nalika usum ngiji. Rezi Tia Prasaja.